moyang demoyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah, aduh. Sok sanaos kurang angkat hujanan da tugas teh nya. Alhamdulillah aturan ulejeng wengi kang kasadayana para pamirsa AKTV anu sok manco sareng waajung ngalangkungan acara kesempatan bajidor lainna teh nya. Mohon. Alhamdulillah painten tiasa ditepangkeun deui karesa aya nu siaranana kedah dilangsungkeun heula sumendah eta gedenya. Apunten anu biasana ya ka para penggemar kataji AKTV biasa tabu 7 ayeuna rada telat margi karesa hujan ageung di wilayah Cimahi nya. Tah mudah-mudahan teu ngahalangan kana naon urang bade rumingkang bade angkat ka mana wae nya. Nu mancen tugas anu bade didamel di pabrik kan aya nu siaran nu ngigigi nya lah anu bade proses latihan naon sapros baano tuh maksakeun we urang teh da tugas geun bae nya cing rarido ya ka ieu ieu bujur kawe ge karunya ya aduh tebih tebih ya karasa ti wongkon palih kulon atuh ieu komo ieu ti palih wetan mah ieu mun palih wetan ngaler dan ngaler. Alhamdulillah pemirsa mudah-mudahan ya sadayana dina dinten ieu parantos rineh ngaraksanakeun tugasnya masing-masing. Mudah-mudahan urang tiasa ngahibur di AKTV dinu acara bajidor AKTV-nya. Nah, kitunya. Alhamdulillah panginten pinangtos para pamirsa tos manco. Ya katinggal urang Sukabumi mah Bah Haji Aep tos Mang Payuna. Oge Bapak Lurah ya di Marasi ge tos manco we cenah wa jam sabaraha teh acan tayang. Gitu. Mohon alhamdulillah paedan mudah-mudahan kaseniman seniwati anu aya di wewengkon Kota Cimahi, Kabupaten Bandung, Bandung Barat, oge Bandung Kidul paintennya mudah-mudahan sadayana aya dina kasehatan. Satacan painten ke aya pamunut lagu urang buka lagu Kembang Gadung nya panya. Supados naon? Ngadangukeuna salamet kalancaran sagarupina. Karesan juru kawe anu biasa mancen tugas Ibu Ratna Komala karesan ieu Madamah. Bih lepat mah punten nya. Aye panjangna teh naon? Madamah. Madamah cenah mun. Mun mah punten nya. Urang buka heula ieu ku Kembang Gadung. Masih disarengan acara Bajidor AKTV. Darah. Syukur ka yang agung
di syukur kaya aku. Nada widi Gano Maha Suci Sewesi sili wangi nada rahmat, nada rahmat sapa Gusti No Maha Suci Nada di Emang Nada di sami ngajaki kembang gadung lagu lagu buku mama jero kaso wa risan karuhun ura Kembang gaduh anu katur nyanggakeun ieu pabakti dedeh urang cikabeul anu balageun kembang gaduh no kepingin kembang kembang gaduh
raken lepang bakti ngangkaken lepang bakti nada suci sewasiwi siliwangi urang sariwangi siliwangi nada nada cemat hampuran nada di raksa dicapkan nada di raksa dicapkan nada pangapi pang dangkeun dina lagu Kembang Gadung. Tah kitu nya, alhamdulillah ya. Karasan nampi pamanurut ti Bapak Aib Sukabumi ya. Nu penggemar setia Kataji di dawang ieu. Mun sareng Teh Maya Ciburuy tah laguna nya. Pilih bade nelpon langsung on air tuh aya di teu nomorna di payun tiasa. Oh mohon nya, karasan aya pamanurut ti Ibu Iis oke ya di wilayah Tutugan painten nya. Cihanjuang Sari aya Ibu Iis, aya Pak Ade, aya Pak Ajo, Pak Cace oke ka anu dinyampai ya. Menyampai Neng Nur sinarang Ibu Iis oke didinya tah sapara kanca di warung tadi pasir ujung ngarariung cenah wae ya, abdi mancok ka Kang Dalang Yayat teh biasana sok panggeulana mulut laguna teh kitunya hatur nuhun pisan alhamdulillah panginten katampi cenah wae requestna nya mohon sami-sami lah
Gene ba anu we wayahna kelah kaler ka itu bapai. Oh, alhamdulillah apa edan ya tenun kanggo ka urang Cianjur. Alhamdulillah kamari tepang sareng pribados sadayana kula kulawargi besar Cianjur kamari tepang di dieu di Leuwi Gajah ya. Ega Aeman kumah seueur teuing da di hiji-hiji mah nya Kang nya. Kumelah anu penak kamari. Ya karesan kamari ya ngatur nuhun pisan ya Kang Oka keluarga besar Wajajang di Kihapit sareng Ibu Kokom sareng arahmatna sadayana we lah nya keluarga besar Cihapit pinang tosok maranco abdi sumbing teh nyalampeurkeun dewa cenah aya nu kieu ka abdi teh ieu cenah jiga son ajum cenah kitu gigireun abdi teh pas ngaret ha eta cenah mohon teh ya Allah kitu nya apunten ka sadayana ya lah mohon ka pangarsa Bapak Lurah Deden karsa nuju manco sinareng ibuna sapara kancanya tunuhun wah wayana enjing jam 8 ka kantor jeung insyaallah mudah-mudahan teh aya wagelan baurah mun ka Bapak Lurah Sariwangi oge ya Bapak Eden Darmana sadayana wae nya pahitan pinangtos acara kataji mah ranco yeuh di bumi oge kanggo ka pun bojo ya jeng incu dadah cina abah abdi bade dadah cina ke abah teteh gitu ya karsan ayah bodoh wali ya di api uci keblok cikeblok teh daerah iya nya makanya ceketnya on sareng ti bapak encu wah pancu kang encu lemah nendet namanya lemah nendet lemur ibu juru kawih namanya acara nunggu ngara gue selemuran si mama ya tipe likulon biasa raya Teh Maya eta tidinya mah. Ai beunteur nya ti kulon. Oh, teh ai nya, teh ai. Mohon. Nah, ieu karesan melalui WA ku pribados bade diawas geuna nya sakedap, sakedike lah kedah kita ya piu cenah ya. Nyunkeun lagu cenah pa lupi laguna teh nu dipunut mah teu langkung wa aduh alhamdulillah urang gabungkeun we lah mohon. Wehana we ku abdi ngawasah neula. Wah, abdi name dugi Pemkot teh lain. Wah, ya Kang Deni Mukti cenah kanggo sadayana we cenah kitunan wa cenah ye sareng Kang nama ranco sadayana mohon ah dikitun-kitun lagu nama mangga wae cenah teu langkung wa cenah Awa Herman tah mohon nampi kitunan di Cianjuang tah sarengan Neng Sinta cenah nyuhunkeunana teh di kitunana teh ya ti saya mah wa punten cenah ngawagel upami oh iya mah sanes nyeureuhan jadi awas datang paneuri aduh rupa-rupa ye mohon ieu ti pada asih ye Ujang Sukatma tuh nun cenah wa kumaha damang ya damang ya anu di siaran ge alah alhamdulillah mah bade nyuhunkeun lagu cenah Kang Sreng cenah wa mohon siap tah ngarada digarapakeun usum tiris mah de lah garapakeun we lah siap mohon ah mohon aturun ah urang teraskeun heula de ke pamunut deui mah nya tenang aya lagu Kang Sreng pangitan nu dipunut ku sadayana we api uu pangitan nya kumelah Kang Oka para penggemar Bajidor AKTV nya mohon ah kitu nya urang aturkeun lagu Kang Sreng ah kitu nya wilujeng manco teras AKTV ah kitu nya mangga dar ah Kiwari mang, kiwari
Cileureuy ayana kantun waasna manturang sesarengan madangkan seni kagungan seni Sunda tuturangan Sunda selawat tengahan melati di sisi situ sapadang sarendang sanin tadi jungrang hariri halu awas Sunda malar ngejadikan lagu mikamatmu surya suruh kesamarnya gara-gara ya dadaku nyata Jocina berlayar di kandangku raja pungang rasa rumasa ucap kaya di bawah bodoh salah sok mata tu kenangan no mata kulah gagabah menurang kagungan seni Sunda keturunan Sunda sahabatan menurang pinang injari tak dipakai cerikati kurang siang mak agak tumapi etat bebenon gusti menurang dan anu bager anu sayang menurang mah jajajan tantu mau gamalina ngeriringan sisi cai nohera cai talaga urang eling karena diri di dunia seragoko di jam tangan mangona di kaki wakun saya bingar rencangan tekeda di sapirakun lain-lain daun awi lencah berum di tawuran lain-lain bagja diri bagja dengen di bakuran maya nungisi kuni mana hayang ma selamat diri hirup kudu hati-hati sepanjang orang kemalan olah kandangnya itiar ilmu tutut dunia siang Alhamdulillah tuh pamunut nemek tapi hatur di Kang Sukatma cenamun kintunanana keka ngoka sedaya nawai paintennya palurah nemek dah sekedap pemirsa kayak orang nyimpanan di pamunut anu salajengna atas pariwara anu ngalangkung maka wonge boye goyang demoyu kaget sih. Kalau di umur 32 saya udah diabetes gitu. Itu benar-benar yang saya nggak pernah pikirkan sama sekali.
tahun ketiga saya udah mulai sesak. Sesak lagi, dokter bilang, Pak, ini harus tambah 3 ring. Segera kita bedah. Saya ketemu Ibu Ratu Givana. Dia bilang, Bapak coba ini. Saya cobalah minum. Ketika saya di EKG di rumah sakit jantung, saya diperiksa, dokter bilang, Bapak tidak perlu di ring. Udah clear semuanya. Ini kan satu mukjizat kayaknya. Jantung saya sembuh, gula saya normal, walaupun sekarang saya tetap suntik. Tapi suntik saya jauh menurun. Dari 32 unit, sekarang saya cuma 18 unit sekali suntik. Berkat RG Cell, saya ketemu, semuanya bisa teratasi. Sekarang ini, saya kalau bangun tidur pagi, gula saya itu 90. Setelah makan, 125. Itu benar-benar saya senang banget. Paket dan COD, hubungi AKTB Store. SMK Wira Swasta Cimahi berdiri dari semenjak tahun 1982 dan terakreditasi A. Alhamdulillah bahwa SMK Wira Swasta Cimahi saat ini memiliki 6 kompetensi keahlian. Yang pertama, teknik dan bisnis sepeda motor. Yang kedua, teknik kendaraan ringan. Yang ketiga, teknik pemesinan. Yang keempat, teknik mekanik industri. Yang kelima, teknik audio video. Dan yang keenam, rekayasa perangkat lunak. Untuk adik-adikku yang saat ini berada di kelas 9 SMP, baik negeri maupun swasta, baik berada di kota Cimahi maupun sekitarnya, jangan ragu untuk mendaftarkan diri dan bergabung dengan SMK Wira Swasta. Bersama SMK Wira Swasta, meraih cita-cita dan masa depan. Pesan sekarang di shopee.co.id/aktvstore. Wonge boye goyang demoyu. Lain nyagap mik ieu kunaon ngurunjun teh pareum. Mohon aduh. Pamirsa AKTV, alhamdulillah nembe dina sepada pariwara anu ngalangkung urang teras geuning karesan bilih aya anu bade video call atas aya di dinya nomorna nya tah kantun klik lah gitu. Siap video callnya, mohon mangga tuh tos aya nomorna moal nyaoskeun mangga we langsung eta mah nya. Alhamdulillah pamirsa urang lajengkeun dina segmen anu kadua maitan karesan ka para pamirsa sadayana ya. Anu parantos lebet melalui WA, anu bade video call mangga diantos, nah gitunya. Karasan ti Abah JS ya ti Garut, aduh rada tebih cenah. Wah abdi bade munut lagu kengeng kengeng mangga. Mun cenah munut lagu nanti anu dipunut ku mantenna teh amplop biru ya karasan. Siapkan amplop biru nanya.
Teras oke dikitun cina kamu kasaha ka Bapak Asep Derajat ya di Cangkuang Leles sinarang Bapak Kepala Desa nao oke Bapak RW sadayana saurna teh. Tah kitu nya. Alhamdulillah ngembe ye ngaoskeun kintunan ti Abah Jes. Oke ka Mama euy Srias nuju mancoknya. Oke teilap tanggo ka orang baru kae ye pun biang Mah Haji sinarang Bapak Haji, mohon keluarga besar, Mama Hanti, Mama An, sadayana nuju marancanya, dirinya, majinya, puntennya, ya, mohon, tajat tiasa nepangan, sibuk wae, ya, aduh, punten maji, ya, keluarga besar Mama Haji guru, Bapak Haji ganda, mohon, oke, tila painten, ya nuju marancong, ngarariung, ka wa ama, tuh, wa ama, Mang Atep, mohon. Oh hayang nawang si Siliwangi siapa tuh ke sabadana pamunut ya Matep sararea we dinian di jumarancanya ya Iis tuh wah kabeh lah keluarga besar apa amanya sarang keluarga besar RT 2 RW 20 we lah kumtanya siap wah malah manco lah didinya pada nungguan insyaallah painten oke di pepadi Cimahi karasan kamari parantos ngahibur di naraga ulang tahun anu ka 20 hiji baitannya ya mudah-mudahan lah seni-seni nuaya di kota Cimahi cing langkung meningkat enten ayo tos ningkat mah di Cimahi urang mah nyokot di luarnya aisalnya orang Cimahi weh jadi lahnya tak gitunya udah wage sami orang Cimahi alhamdulillah baitan pemirsa ya ayah pemunut telati Abah JS ya lagu nate nu dipunut amplok biru nah gitunya insyaallah kayak pemunuti wa ama panitan wang sisiri wangi sabada amplok biru udah kapayun kan amplok wilo masih diserangan dina acara bajidor akatipi panitan diserangan gentrasari wa ajum dur ah mangga. Bang Monggaran, duh, depan siapa?
serat taplok biru ngan implik na cilap kalamun di gugur tadi sangka serat biru kange abdi walaran sieun manehna bendung duit istibar abdi mah geus anak kincu ulen madereng apa beureum saya gejan mama seru barna salah sok matak tugana salah sok matak tugana geningan no mata ulah kegapan no mata ulah kegapan mon ora tejejeje sarangan dina acara Bajidor AKTV. Alhamdulillah pangitan rengse kabidangkeun pamunut ti Abah JS Garut. Abah JS. Oh, nabah ah ke silaturahmi iraha kadinya nya. Panggil lah wah para kanca. Mohon alhamdulillah duh nu mae kabidangkeun. Hatur nuhun pisan saurna ye. Mohon ka Mamah Ais oge sadayana wae para penggemar kataji. Mohon.
ya namanya parantos request seueur nu lalebet nang eta ruh di maah ya panjang teuing ngaosna duh bingung tuh wah terus panjang teuing ya mamuhun ya pokona tay assalamualaikum wajib daripada munut lagu ti Ibu Yanti Rosyanti dupi laguna teh bangbung hideung dikitunkeun kanggo ka warga Cimerang khususnya kanggo ka bapak mantan lurah kitunya mohon bilih yeuh tong seuting SMS-na nya jadi kaos kena panjang mohon cekap video call ya pamoyong rada lami video call tiasa aya ta nomor telepon nya nomor HP na kanggo ka bapak mantan lurah Cimerang mohon Pak Agus tah Cimerang sareng Mama Iis didinya aya Bapak Edi Junaedi tah didinya aya mohon sohib pribados sadayana atuh nuhun ya di persen di Cimerang gimana mainnya mohon panginten sate acan kayak muterkeun di pamanut lagu anu sanesna karasan anu payun panginten hoyong Wangsi Siliwangi cenah ieu nya Wangsi Siliwangi mohon mudah-mudahan ka anu munut salajengna bi waktos masih kene aya panitenya dugi katabuh salapan lehnya cekap lah gitu nya. Mangga pemirsa antesan wae aya lagu Wangsi Siliwangi ka Wa Ama ya anu dipunut di Wa Ama Babut. Sadayana waraja. Darta blay siapkeun ieu tang igel tang rek-rek tang. Awa. Do mana ka sisi teu neula rek igel mah teu. Wadiah oge, wadiah ke sakedap abdi hilap ye mohon. Ye bade ieu lah. Panitan insya Allah kayak patepang ya di na kaping 20 genep kanggo ka urang Cikemas Pelabuhan Ratu mohon ka urang Pelabuhan Ratu panitan ka anu bade ka Jampang kadinya ta arahna teh panitan maracok kayaknya sareng pribados ngalanggungan di Wanda naon cenah panon kitu oh Wanda Calung mohon itu calungnya mohon. Nah, calungnya kayak tepang dirinya tah sarang kulawargi besar Kecamatan Simpenan ya. Hapunten anu kasuhun oge kamari kanggo ka Bapak Kepala Desa Cidadap di SDN Cidadap 2 nya kamari tepang teh sareng gua oge ka Bapak Bapak Amut sarang Sinaring Ibu mohon. Aya video call mangga nu lebet. Assalamualaikum. Oh kepinahkeun eta mah. Mohon mangga sok dipasian waktos nya sewe lah dan tenang we mohon. Palura bili pada video call ka uah mangga tah. Aya dingin nomor nanya. Oh. Bili pada video call mangga mohon. Oh atos tiasa tadring aya nomor na tah. Mangga katinggal. Pamili sebatkeun gua mah tidak bili ya ieu mah katun patokkeun heula langsung we masukkeun kitu tanya. Oh, iya, siap mangga. Oh iya. Lihat Mang. Dah. Nuhun. Assalamualaikum sareng saya. Abi ti Rawabogo mah. Ciwidey. Rawabogo Ciwidey. Wah, eta di ti Rawabogo mah tuh seueur bala di dinya tah. Sareng gua di dinya ti saha Rawabogona ye? Maling Bing Mang Nana. Oh maling pink sok nyetel eta dinu acara tiap acara di AKTV mohon. Wah manco terus mang kalau warga. Oh siap jelas lah katapina sayanya kadinya nikmat duriat mang nikmat duriat. Oh siap insya Allah ke sabada Wangsi Siliwanginya orang nikmat duriat teke disiapkan pengintarnya mohon sakit wek gitu nana kasadayana kulawargi didingnya sadayananya mohon ayo nuju maranco mohon pisan mohon pisan mohon tenun di maling ping mangga sahadu badai lebet deh mangga di antos iya yeah, mohon lebet tong asa asa ah ngene tenang eh nyase lah mama badai ngituin kasa oh si mama kasih awe anu satia cenah Satya sok sana suhu jalan oge nya aduh hapun tenang ya mohon aduh alhamdulillah di saya sarang saya sarang Henny tikus Firhaul
Eta mama, itu Neng Heni cenah mah masih rawur tuh. Karena apa mama? Tuh. Salam cenah Neng Heni. Ah, kira tiba desa sarengan cenah. Aduh, mun gariung sareng teh aing di dinya aya. Ya sudah. Mun Neni lah. Siapa? Kene lagu nama ngiringan we nya. Teu sawios. Lagu nama ngiringan we nya, Neng nya. Oh nya mun. Mun, bade ngintun salamna ka saha? Ulah hilap sareng lauk emasna. Sanggup ka sadayana we orang Pasir Haur. Iya saya atuh nya. Ka uwa mah ngintunan. Ya, ka sadayana we lah dikumpul. Iya, mohon atuh cekapnya. Nuhun pisan Neng nya. Ya, wilujeng ka orang Pasir Haur sadayana nya. Salam ka para inong-inong seniman nu aya di Pasir Haur. Hatur nuhun, hatur nuhun. Alhamdulillah neme tah ti Pasir Haur. Mohon. Kanggo ka Abah Lam Sijan we di Bandung Kulon, panginten bari bade nelpon wae ka nu aya tertera di AKTV wae panginten karesan ieu mah teu di ieu dina HP wae mah nya tu aya di payun. Abah Lam Sijan sesepuh ti Bandung Kulon panginten. Mudah-mudahan anjeunanana cing tah aya nu penting ya. Ewak. Waalaikumsalam. Sarang saya. Iya, tidang di ruah tetangi ya. Waduh, candi kintunannya ke semerjalnya. Waduh. Mohon aduh. Kumaha wa sehat wa. Alhamdulillah, alhamdulillah aduh. Sawai ngariung eta didinya, mohon. Aya we, walah ada. Iya mada kana sundaan mah aduh, mini kabina dina yeun sok lain. Mohon alhamdulillah atuh nya. Banyak hayang mulut lagu ya teh. Kumaha kumaha? Hayang mulut lagu ya teh kitun-kitunan mah ka eta we ka PRW eta di lemah neuneut kitu teh. Oh, ka PRW lemah neuneut. Ti Kang saya pilih ke bilih lebat cepat tua. Siap. Siapa Uta, ti Dangdeur. Oh, apa Uta? Oh ya siap. Mohon kayak dikitunkan ya. Kanggo ka di ka urang dang rumah neuneut. Hayang. Hayang daun hiris mah aduh. Oh, siap. Catet Bu, daun hiris sareng tadi nikmat duriatnya. Mohon. Mangga siap insyaallah nya. Mohon. Oke. Oh, nuhun mangga. Oke, kanggo ka Neng Winda ya di lemah neuneut teh sareng pacucuna, ibuna, sadayana, cep Angga deninya. Turut berduka panginten Kang Oka ibu mertua Bapak Dalang Akurnia kosasih karesan tadi teh mantenanana parantos pupus tadi tehnya mohon innalillahi wa inna ilaihi rajiun mudah-mudahan amal kasayanana panginten cing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala cing usul imawe ya Kang Oka kula wargi Kang Dalang Akur ya kosasi paiten mudah-mudahan cing aya dina katabahan teu sabada dikantunkeun nya mudah-mudahan turut berduka we ti uas sapara kanca kru beji dora ka TV nya urang kapayunkeun tadi teh Wangsi Siliwangi nya Wangsi Siliwangi ti apa ama mangga ah der ah bano
jeruk galur cacaran seyogi bubunan gelang balanan juru bakti pasir haur anu bageun opus jas pangeran Siliwangi ginanjar kesatria natuwanda Bumi anu bageun Siliwangi balanggeuhan berjuang Kang Agung di medan perang tonoli raga jeung nyawa punini asal negara merdeka tulis jaman huayamu hade basa hade basa desemu taradai hirida jalan apa ke seluyuan lamun diri orang yakin ngolah seni nusa jati matri diri segala ulah sok leuwi mata ciksa kana diri salah sok mata tukena badan ama ya hargan
neme ring sekapi dangken luang sisi liwangi di punutku gua ama. Alhamdulillah pemirsa pemintan ulahilap ya kanggo ka kulawargi pribados insyaallah ke kaping 30 ditepangkeun urang ariungnya di dina acara hitanan Cep Gibran ya mohon aduh putrana ibu neneng Wa Ukah dirinya dihandap Wa Udin oge Kang Asep Ipin sareng Wa Mun dirinya Maranco Wa Diah oge di Sariwanginya mohon sareng Wa Onda na tah Maranco insyaallah ke sabada pariwada aduh bade galakung urang di lajeng deui mangga wonge boy goyang demoyu mengobati dengan cara terapi dan herbal dengan metode terapi pemijatan sistem akupresure stick finger atau bedah syaraf. Pengobatan Nur Hidayah mengobati berbagai macam penyakit seperti diabetes, asam urat, kolesterol, lambung, stroke, vertigo, hipertensi, syaraf terjepit, hernia, vitalitas, dan lain-lain. Pengobatan Nur Hidayah sudah berdiri lebih dari 20 tahun dengan ahli terapi yang sudah bersertifikat dan terdaftar di Dinas Kesehatan. Segera kunjungi pengobatan Nur Hidayah di Perumahan Taman Akasia Blok E nomor 9, Jalan Taman Akasia Kertamulya Padalarang, Bandung Barat. Hubungi nomor telepon 0813-9244-0469. Pengobatan Nur Hidayah, solusi sehat untuk keluarga masa kini. Pesan sekarang di shopee.co.id /akatvstore. Pesan sekarang di shopee.co.id /akatvstore. Wonge boy goyang demoyu. Wonge boy goyang demoyu. Alhamdulillah sabada pariwara anu ngalangkung nemai kabidangkeun wang sisi liwangi tarasan tadi aya saserangan mulutna ieu hapunten nemai kabuka ti pusaka domas panginten nya mohon hapunten ti paling tonggoh eta nuhun pisan ye panginten nya insyaallah ye ke tepang sareng gua kaping 30 ngalangkungan acara di nu sepitanana ibu neneng tadi nu parasepatkeun nya gitunya siaplah dunia mancol insyaallah lah urang urang ieu we nama ieu mah ciga amplok bayaran ya ngaran aduh upah-upah pisan alhamdulillah terus beres na ya gama da kamari oge terus beres oh kepada larang cina ieu mah mohon aduh ampun alhamdulillah pemirsa pengintan abdi badai ngawasin hela ya sekedap karsan anu dipunut ya ti pangarsa pupuhu ti Bandung Kulon Bapak Lam Sijan ya ku abdi diawaskeun sampurasun munut lagu cenawa dupi lagu nate Sri Antosan lagu ieu dikitukeun kanggo ka jajaran pemerintahan ka Kota Madya Bandung oge tehilap kanggo ka Ibu Keni mohon tehilap oge kanggo ka urang lembur di Ciwidey itu di Ciwidey nganggokeun urang desa Mangklan ya kanggo ka Pak Kades oge
Ibu Eisna sadayana tong hilap cina kangoka wargi desa Rawabogo kalih ka Pak Kades nah, Cecep Prawira nah begitu nanya di Bapak Lam Sijan jadinya mohon ujang tebang abah ulah hilap ke uapang damalkan sisi niranana deh ya kangoka kawihan bah tak gitunya nohon bisa nabah ya persmanco. Alhamdulillah maitan kanggo ka saya aya deui ya lebat dia wios urang aos geuneh para sarawas lah. Kanggo ka assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wa kumaha damang wa ulah hilap cen abdi mancro aprok birukna di Teh Siti Cisaat atau kaputar tadi aprok biruna. Ya ti saya aya ya sih ya keun bae lah urang aos geuneh nya. Pilih pada video call masih aya video call masih ayanya. Video call tiga video call boleh masuk ya mangga lebet pada video call. Mohon ya cenaka grup Giri Suka Surya Kawangi Ciwidey pimpinan Ibu Nining sareng Aki Darwin. Manco wae Aki Darwin. Mohon aya video call lebet mangga. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Idar, aduh, Dar, sehat Dar. Wilujeng wengi. Wilujeng wengi. Alhamdulillah. Aduh, ini ketinggal capek loba duit, aduh, ampun. Mohon kantor. Ya, mohon. Dar. Di atas siang we atuh ka studio sahur bapak mohon bapak ya sahur bapak direktur AKTV Idar ke studio mohon, di atas kurang ngobrol ke sareng bapak di dia di kantor dan gitu. Siap mana insyaallah sing sehat dadarnya insyaallah siap iya bade ngintunan Idar moal bade ngintunan kintunan kasadayana kintunan kasadayana mohon sawai apunten abdi teu tiasa ngabodor nuju serak ya nuju serak mohon malah ngiringan we oh iya non darinya atur non ya mohon malah kantor sok malah jeng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aduh, Cik Idar namanya nelfon. Nuhun, Cik Idar apresiasi. Aduh, alhamdulillah. Mohon. Saat ini badai lebat bangga masih ayah. Mohon dua video call deh. Pilih ayah anu badai lebat di Ciwidey. Ahi saya. Aduh, ayah deh nelfon. Halo. Assalamualaikum. Alah, suantena teh kadang neng ya aduh. Ya, sarang saya neng. Oh, teh kadang iya neng. Mohon ya kapun incu ya aduh nuju manco cana abah dadah itu di bumi itu sarang ibuna neng Tina tuh. Yang Tina sarang itu tuh incu dah aduh. Neng ngain wayang sebut neng itu teh neng video manco sarang mama oge di buminya sadayana oseng manconya iya mohon sadi noel badelbat video call mangga diantos mohon ya kanggo ka urang Ciwaruga kula wargi sepaka Ciwaruga ya Bapak Haji di dinya teh sakula warginya mohon abah caringin aya abah aya nu lebet deui ya. Nah, di mana ya nurbatna ya? Di Sangar sama dia nama. Dah. Pergi ada Sorono Yawi. Assalamualaikum. Halo. Halo, ya halo deui. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sarang saya. Wilujeng mancen tugas, Pak. Oh, sami-sami wilujeng manco. Sarang urang Cibubur. Orang ah ya mak oh iya apa-apa pun cuma mana itu tinggal
Sarung Pak RW Nanang. Pak Nanang. Pak RW, Pak RW, aduh di sono ya. Pak RW ya, sadayana maranco di dinya. Tahu moge teh hilapnya, aduh. Mun. Halo. Halo, halo. Duduk jeung pancen wah. Mun sami-sami, aduh, ieu ba anu cenah jago. Munut lagu naon? Oh. Anu enteng we humandeur wah. Iya, siap. Seratkeun atuh ah Rabu. Ieu nan tadi naon tadi teh nu mae tibalan. Humandeurnya mangga insyaallah tiasa kaputerkeun mudah-mudahan nya. Tak kitu lah, mohon. Mohon, kitu mundur. Mundur wah. Iya, siap mangga. Mangga Pak RW, Pak RW mohon, siap. Agustusan mah aduh, kabujang ngarleb. Agustusan mah hiburan atuh lah, gua saparakaca jeung gua anu di dinya tahnya Pak RW ulah hilapnya. Mohon ah. Mohon. Paitan sadacan aya dina lebetnya urang haturkeun heula lagu anu kahiji Siliantosan. Oke humandeur, mudah-mudahan tiasa kaputerkeun nya. Mohon aya kana waktos. Urang kapayunkeun pamunut Siliantosan ti Abah. Seueur nikmat durian teh di sini. Mohon. Ya sok mangga bade naon heula ti payun Siliantosan. Daun iris eta. Daun iris enak eta teh. Oh nikmat durian lah mohon, mangga nikmat duriannya. Nah orang kepayunkeun. Iya, teras Siliantosan oge aya humandeur. Nah kitu nya. Bilih itu kaputerkeun ayeuna keun Senen payun insyaallah nya mudah-mudahan tiasa ditepangkeun. Urang kepayunkeun ieu pamanut ti Balam Sijan sinareng Bapak RW Nanang oge ti Ciwidey, mohon ayah Siliantosan weh, mohon enggak. Kang Odang ya, sareng Cep Ali ya, di Sariwangi handapnya menuju Maranco ya, di lapang mangga. Oh
sugan wae kang tarima masih abdi mungkin kunci kukuring di bakti kuri anu tu sobat babi ribu babi itu mah. Apunten nyepinya, ayo lagu subayakeun pi. Insya Allah kayak kaputerkeun. Mohon. Alhamdulillah pemirsa, pengitan nama pemenut lagu para tas kapainkan, pemenut anu salajeng nate humandar we di Ananang, Bapak RW di Sukamulus eta Cigugur sareng Bapak Eman Cukur oge sadayana maranco seueur pisan. Cenanya nu maranco ye. Dina wong ieu karesan nih mah. Pendatang enggal tapi manco nama pos 3 tahun abdi manco cenah ye. Mamai Iis dibebakan Cianjur belakang Heleran mohon lah Gado Bangkong didinya maranco wae nya mohon sadayana wae painten lah ka keluarga besar anu parantos non manco di AKTV hapunten pilih teu kasebat paintenya ya nu teu kasebat hapunten anu kasuhun terutami ka para penggemar satia sadayana nya da ari sonona mana taku ieu teh tinggal waktu 5 menit lagi mohon hapunten ya oke ka kulawargi besar Gentra Sari sadayana mohon karesan ti kulawargi besar Gentra Sari anu sok aktif mun lagu mah Mang Asep Ipin orang pojok bah maraconya, habutannya. Oh.
ngon maranco tati abah gitu nanti abah teten ka urang manco ka urang pojok sadayana ka mun cikauripan Lembang ti Lembang pasti maranco da urang Sunda mungkul gitu nya. Oke tilap kanggo ka anu di Nanjung Mah Haji Komariah hapunten ya demi kasebatnya geger kalong abah Andin mohon abah Andin sinang bapak Unang abah Unang gerlong oke pak Unang sinarang ibu nak nunggal glosir kita mohon pisan ya sana sekarang sananya pahitan ti wasa para kanca ya hapunten anu kasuhun bilih daya anu kasebat tadi oke nya hapunten ya ka kang ada kang Odang di Lebak ya kang Dede oke pang Aa di Cibogo insya Allah kita bang sarang gua kaping 24 nya Kang A Cibogo mohon antos waenya hapunten mudah-mudahan kaya dina waktosna urang dilancarkeun disehatkeun terutami masadayananya Kang A Kang Asep Gondrong mohon sari jadi eta mah nya sadayana we kumaha teh wiji-wiji pangeten tiwa sakitu heula kanggo ka sadayana para penggemar Bajidor AKTV pangeten nya mohon sakitu hapunten ka suhun etang-etang lagu terakhir mah mandare panonya di abah nanang sakitu anu kapeatur hapunten anu sahu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampurasun Kang Didin. Oka Kang Didin pikiran oge ya apunten yang mereka sempat duanya sadayana Rampah
saluyu jeung sa uyunan. Kasenian ngajadi ciri ciri moyana bangsa abapar cililin anu bager deu kukurna urang dangdeur anu balangkeun harga